Eta sih rokok kenal. Pampang jambu ieu. Oke. Ih, kemana kita sekenang? Jadi moal ieu urang. Ayo. Ngopi-ngopi yeuh duaan. Ayo cicing. Hanya dia, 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 dia. Hanya dia. Bodoh. Dia, Bodoh amat peduli. Bodoh amat. dia. Jadi beh, jadi itu enggak. Naik lagi. Hirup kieu amat. Unggal poe teu boga rokok, boga korek doang tukang tambal ban. Deuk mirunan euweuh awi hujan. Ada dangder itu malingnya. Gimana tangkal dangder puting kieu? Budak ka mana ieu rarehe jasa? Aduh aing mah kabina-bina nek minta rokok ge. Telepon we kitu nya. Halo John, di mana? Oh, tadi atuh ye. Boke ye, aya meureun saeutik mah. Kulub cau ke bawa ranginang. Ieu teh doko doko papais. Oh heeh, kejo ketan ngeunah sia. Boge bawa. Siap OTW ditunggu ditunggu. Di serlok moal, sieun nyasar doang. Jadi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, Di mana bae? Aya meureun yeuh, aing buat korekna yeuh. Ih, pugu ieu ge bontot-bontot na. Ayo, kumaha nya yeuh? Solusi, solusi, solusi. Solusi telepon budak bae atuh. Eta buksia gaya naon eta, aduh aing mah. Gaya ieu teh ya di gegelan rinyu. Duh, eta mah doang papais tutung. Pugu aing hee sudah mudah geus kos kieu di gegelan rinyu. Duh, aing geus sarua ye lah buk aing. Geus doang dora pugu. Ieu budak mana ngel jasa di tangguhan? Budak kamarana deui. Tah. Wassalam. Salam duh, ka mana bae sia jang jang. Duluan ieu Tas gawe aing. Gawe naon di bae ye? Nah, Oh, aing mah. Bos aing mah. Bos naon? Bos pare. Jadi Udah ada bagus ke. jualan-jualan kapuk kek sia mah. Duh, aing malah Jualan-jualan teh teh kopa. Boboko di luhur Sia mah. pare, hayang ngarokok nu mere. Gua nu meres ya. Oh, Tah rokok tadi. tah. Buh, ya aing mah boga loba aing mah. Juragan, aduh, leuleuk, juragan pare rokona loba. Edan, aing buka korekna ya kumaha? Jadi moal tuh buka korek kan? Oh, aing tuh boga korek. Heeh, kumaha ya? Korek bete jeung rokok sabungkus. Aduh, aing. Nangtung bae kos Aing jalo ya. Diuk atuh mantak naon eta juburna bisulan gitu. Ah, geus aing diuk dah. Jeung aing ngising ditahan teh ya. Nya ya, rokok loba ya. Heeh, tinggal kurang naon dia nu kurang. Korekna aing eueuh. Korek geus aya. Nu kurang naon ya? Kopina kopina. Mana ieu kopina aing eueuh. Oh ya seret ieu jeung kantong-kantong seret. Nya ya, aduh. Oh heeh, kamari RT loba duit. Paling dilalaga nyana. Kumaha nya grokeun kita mau kopi kitu nya. Heuh si, Grokeun we grokeun. si RT grokeun titah ka dieu titah mau kopi. Heeh, kurang lalaga deui. Pokokna mah jadi. Jadi. Rokok aya, korek aya. Si RT titah mau kopi. Oh, jadi. Yang jadi pan. Jadi. Jadi ngaronda ya. Kopi. Ngarokok. Aduh sia mulai dibere. Urang bobodoh bae manehna. Ngomong bae sikut. Tah, heueuh. Nyaho korengan jubur. Henteu nyaho bisulan. Nyaho ieu beconge. Atuh biasana ge kedeung si RT balik sok lewat dieu ye jam 10-an mah. Heeh, nya biasana mun balik gawe sok lewat dieu ieu, sok lewat jalan lain. Heueuh mun manehna lewat ke urang begal bae titah meulikeun kopi. Heeh. Penta. Heueuh pan manehna mumpung kakarek gajihan ieu poe ieu. Lain nya ulah dibere kurang lalaga deui. Heueuh, jalan mun dicokot mah borok sikut manehna. Heeh. Tapi cin nyeri beuteung ye can dahar. Sekalian mau jukut gitu lapar ieu. Woi, sia kunaon cicing bae atuh. Teu naon. Sia Ayo. kasupan apa ngahuleng? Pas aing keur senam ieu ame sehat nembean RT. Ini. Tuh. Woi, wah keren. Cicing bae ieu. Keudeng keudeng. Kok ieu bajuna doang dina Jepang-Jepang teh coba geuna lihat tukangna. Ih, wibu. Si RT mana ieu nya geus jam Angel, 10 can ka dieu ya aduh aing geus hayang ngopi. Jam aing nyampe transparan kieu deuleu. Jeung hideung kurang putih. Ieu putih kurang bulu. Duh, ieu si RT. Aduh, buat motor. Wih, deh, motor anjing. Eh, tangkalan hari bener aing goblok. Ih. Go. Ieu si RT, si RT, si RT sumputan sumputan sumputan. Eh, ala kerana ya. Biasa, nembean RT. Nembean RT ya. Kena nunggu urang atuh. Pan maneh teh kakarak gajihan biasa Ya, meureun biasa. ngumpul-ngumpul mah aya ye. Urang lamun teu ngopi mah sok paranas tiris, ngageueur. Jeung eueuh nu ngebul mah duh ieu sungut asana misi laleuran doang. Kabeli Iya tuh itu apa itu warung. Busan yo duitna yo. Iya, iya pasti eta. Ya ieu nah, ieu pulus-pulus tah pulus-pulus. Ya udah, kenalan. Atuh meuli-meuli kopi teh, ieu ih. Sumut teh geus perait teu puguh rarasaan. Apa itu ngarokok ini teh ngopi. Atuh ngarokok ge kudu jeung kopi, dorongan. Ieu pan deuleu ieu. Rokok eueuh, kopi eueuh. Aya-aya gorengan ke sia mah teh kakarak gajihan ge. Ieu ke ya ke warung. Orai saja ditariguan ke. Agi eueuh, alasannya sekerikuan. Aya anyar kuari mah nu di TikTok teh. Eh, kok teh segala nyambungna? Orai sanca ditariguan. Oh. Nyaho sia mah teh ieu nitahan ronda ongko. Teu mau kopi, teu mau rokok, teu mau gorengan. Ieu beuteung geus lapar ya beuteung. Ya. Balik atuh bararalik yang situ mah orang orang dah. Atuh pan titahan di dinya ongkoh cenapan kakarak kamari peuting aya nu maling. Jadwal ronda pan giliran urang na kuari. Tadi ge budak leutik anu mere rokok 3 bungkus, tapi beak. Kurang tuh beak, bisa beak gitu. Biasalah paru-paru badak, bedul, orai. Oh, kok orang segala sih? Orang doang sih. Heeh, pan orai mah telok minum. Makana ya ngode anu dibere cai ku RT. Sia mah teh kakarak gajihan ge. Meuli-meuli gorengan ke goceng mah. Duh aing mah. Sia mah lah aing lalieur ye, beuteung lapar, can ngarokok, can ngopi. Duh kumaha ieu teh sia mah. Atuh pan si RT na ge malehoy. Ting itahan ronda kok henteu aya upah-upahan ya. Duh aing lah. Heeh, kabina-bina teuing ku pelit. Kakarak gajihan ge manikeun pelit teuing eta dak si RT. Heeh, teh pamajikan jadi pamajikan aing. Eh, bisikan bae naon tuh sia? Ih, teh. Sia Ieu mah. Lah, bisikan bae. Ngomongkeun rencana ronda, tadi ngomongkeun ronda, kelilingan dek ka mana ka mana. Soalna kan ieu dina kontrakan sabelah aya janda herang cenah ge. Sok terangkeun itu tuh. Kenangan. Atuh teh keudeung sakalian ronda gitu muter-muter. Era lah ka ronda uh. Oh, duit. Heeh. Atuh atuh eueuh duit mah. Nu ieu ke ieu. Ah, aing mah lah. Nyaho. Yuk, yuk, geus. Oke, orang nggak. Kian yeuh. Oke, kan kayak orang belikeun. Tah, mun dibelikeun kurang dibikeun janda. Anu dikontrakan sabelah di teh ya. Kayak kurang dikenalkeun gampang, nu penting aya. Tah. Pokona mah janda nama herang, geulis, putih, cuman huntuna doang agak kahareup saeutik lah. Wah, apa jangan-jangan anu dimaksud si Ebi, si Raina? Bisa jadi, bisa jadi. Si RT mah teu nyahoeun ieu. Bisa jadi. Ulah aneh, ulah aneh. Ulah aneh, ulah aneh si RT mah teu nyahoeun ieu, teu nyahoeun. Yang penting mah aya ieu jadi. Yang mabur urang mabur gitu. Jadi cair ieu mah. Teh, ulah cicing bae. Teh, sia. Teh, duh aing mah geura meuli ieu teh rokok jeung kopi teh. Aduh. Ih, pas Gak keliling heula pas becong ya. Atuh di mana-mana ge. Ya, di mana-mana ge nya. Nguliling bari nyekel kopi jeung rokok jadi amih nikmat teh seger. Ameh teh ngantuk. Untuk kos embe teh makanan juga di jalan. Seger. Seger. Atau geus sekalian tuh kita meuli. Ndek ge Ku RT meuli, pan urang mah teu nyekel. Tah. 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 Aratel yo. Tah, ieu tah. Naon? Tah. Tah naon? Pelicin, pelicin. Oh, pelicin. Rinso. Ih, Rinso. Oh, di warung. Di naon? Licin. Atuh duit lah sia mah henteu peka sia mah teh kakarak gajihan ge. Kumaha si RT ya? Oh, urang itu tah. Pelicin duit. Heeh, eta deket tadi nu ditangguan. Oh, enggak salah. Geus atuh eta beli heulan, beli heulan. Meuli rokok jeung kopi heulan teh engke urang nungguan di dieu jeung barurudak. Oke, Oke aja. sip. Oke, berangkat. Teh, Euy, geura meuli berangkat. OTW. nyaho atuh nyaho eh. Gara-gara gara teh gara meuli rokok jeung kopi teh gara teh. Duh sia mah teh aing Aing mah. naonkeun? Ka warung meuli ka Ka warung. warung teh meuli Belanja. kopi jeung rokok teh. Ah, Gerak kan itu ya hararasem sungo. Hayang bung anu herang. Herang. Oh, janda. Bisa Oh, kieu, oh. bisa bisa kieu. Bisa kieu. Meret. Tenang. Oh, oh. Enggak geus aman, aman eta mah. Bener. Bener geus berangkat, berangkat. Gara-gara berangkat Serius. teh aduh Oke, aing mah. asli. Dua rius, dua rius. Oh nya. Heeh. Geus kitu urang meuli. Oh, Tukang orang tunggal nya teh nya. Mang Yus. Bener ya. Kalau pokoknya sih orang sih nya. Oh, oh, segera berangkat ya. RT na maburnya. Ya geus mabur manehna. Ah, tawarkeun kurang. RT na bolot dongo deui. Nya baloon di si RT na ge doang ngahuleng teh nya. Torek nya mah. Heeh, teu ngarti-ngarti teh aku masih. Nya urang ngomong geus sabar berapa kali geus gandeng. Eta na ceuli pa opak sih lamun opak mah kon disaosan ieu eta tah ceuli dak is aing. Eta lamun eueuh ieu namanya dipecat jadi RT nya. Eta ge berhubung manehna palongo jadi mangkana ku urang dibohongan bae. Jeung iya. Loba duit urang teh nah. Kieu. Anu kieu-kieu teh ye. Heeh, geus bade diomongkeun isin ka warga geus peuting. Eh, cang ngomongkeun aja. Henteu. Henteu. Eh, kunci lah budak. Kita kerang. Putih kalau saya kerang ya. Kerang aja. Buka heula lah. Oh, cek panas, yang cek kerang. Ngeunaan. Naon dira bisa buka mah. Ku gunting dia sih. Ini hasem ya. Kok seminggu ini ceduh yang budak macam budak habis. Jadikeun. Oh. Kajian keracunan sih ya lah. Buang acun lain. Aduh, tampuk kan sih. Budak sih harganya sih. Waduh, waduh, waduh. Geus. Jangkang majeng oh, di alah. Licin. Wah, kopinya enak ya. Ini budak tuh panas. Keran, kau bejakeun lah ka budak. Woi, woi, si RT make cai keran, nek kajailan urang. Wah, parah sa RT. Manehna bae keudeung kita nginum ti heula. Heuh, kurang jalan balik. Kopi, kopi. Kopi, kopi. Kopi anget, kopi anget. Ya. Ayo teh. Aduh, tampuk bantuan situ. Ini teh sia mana sih meuli kopi di mana teh? Sok repot-repot. Beli gitu di Jawa Timur. Kopi deung mah sok kurang amis karage. Coba ge ku RT heula teu heula inum. Ih, Asaan. serangan nu nita, yang serangan lah. Jajan saeutik bae ku Jajal RT. ku RT saeutik. Geus urang di jalan saeutik ngasaan. Geus coba bae Di inum. dieu hanempo sok kurang amis teh ya. Kopi deung Eta mah. amis. Orang kadeuleuna ge doang semu kumaha gitu nya. Heeh. Mau naon? Coba jajal cicipi heulaan ku RT. Geus tadi di jalan. Atuh Coba inum dina Jajal ge. deui, jajal deui coba. Coba. Ih RT, rokona kaluarkeun tuh kaluarkeun. Rokok. Kalau Heeh. sang boga deui nang urang. Teh sia mah rokok-rokona ketek Nah, tembrakeun. keluarkeun. Tah, rokok tah. Korek korek heula tuh untuk buka. Ih, kakorek-korek tuh boga tenang ya. Oh. Jalan keluar tuh. Tah, rokokna tah. Oke. Siap. Coba sasaan. Geus. Encan ge diinum geura. Mau geura. Ih, kebal Kebal sia. Weh. Eh, siapa Wah, siapa parah. Oh, barang kena baju aing. Teh. Oh, siapa? Langsung bae datangna. Ah, aing mah. Kumaha teu baseuh? Tah, lap hiber sorangan. Lap teh. Lap lap lap. Baju aing lap yo. Minus celana aing mah mahal ieu nang beli di Bawa Evora. kopa, eh bawa kopa, bawa kopa. Tuh, gelang aing menang beli di Amerika deui lah aing mah lah. Tangga tangga dilap. Pi. Teh, kumaha teh rasana teh? Asli. Nah, Senjata makan tuan. Ngajilan be ongkohna. Atuh kumaha ikan serangan. Pinjem ya. Naon naon di sorangan naonna. Ente nyambung aing lah lieur. Aing ge. Ini nih, encenya kopinya. Geus piceun bete ya.